Alhamdulillahirabbil alamin. Huwallazi anjalas sakinata fi qulubil mu'minin liyajdadu ma'imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Faida faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, dalam hidup kita selalu kita terkadang tidak seiring dengan kebanyakan masyarakat. Jadi kita seringkali apa yang kita lakukan, cek batu rumah beda. Makanya saya selalu menyampaikan, lamun hirup hayang maju kudu beda. Ari sarua jeung batur mah atuh kenaon Bu? Kenapa kita datang ke sini pagi-pagi arah beda jeung batur? Nya. Kenapa? Karena kita pagi hari sudah mendapatkan sesuatu. Orang lain mungkin belum mendapatkan sesuatu, kita sudah mendapatkan sesuatu. Nah, inilah yang disebut dengan pembeda. Maka manusia itu selalu harus ketika menyelesaikan perkara harus siap untuk dia melakukan perkara yang baru. Matak dina Quran lagi Pak kieu bunyi faida faragta fansab. Apabila selesai melakukan ini, maka kita harus disiapkan kembali. Ini melakukan apa lagi? Naon sababna? Sabab hirup ulah mubazir, lebar, rek nu miskin, rek nu beunghar sarua sapoe 24 jam sakitu we. Nya. Sama Bu 24 jam. Pedah jelema beunghar 28 jam henteu. Ku Allah teh dikurangan waktu keur nu miskin mah da karunya keur mah sagala teu boga hirup panjang mata kena katanya satu hari ku Allah teh jadi 17 jam. Tidak, semua sama. Yang akan membedakan orang adalah bagaimana mengisinya, begitu aja. Tak urang kudu diisi kudu beda. Naon sababna? Lamun sarua jeung baturna naonan sakitu ripuh-ripuh. Dalam ukuran Bapak Ibunya dibandingkeun jeung nu lain, batur mah tingali dia meminta kepada Tuhannya anu saminggu sakali nya, anu sabulan sakali. Urang mah tinggal sapoe 7 kali 5 kali. Eta teh acan wajib belum nu sunat. Naon sababna? Ngarah beda sakitu we. Lamun sarua mah atuh geus ngeunah nu itunya. Naon sababna? Make jeung unggal sapoe 1 3 5 kali. Udah aja, cari aja yang lebih rileks. Malah anu satahun sakali. Aya nu geuningannya anu salat teh geuningan papanggih jeung Idul Fitri hungkul. Ya, minasa ngarareuna tapi dikersakeun deui hirupna teh Bu sagala gampang. Kan bios tanaon teu kudu kabita. Karena apa? Karena mungkin dia diberikan oleh Allah, tetapi mungkin karena kemudian dia jauh, karena mungkin itu adalah istidraj. Makanya pada kesempatan kali ini apa sih bekal kita untuk selanjutnya? Maka manusia tidak boleh berhenti dalam 3 hal. Itu aja. Ngarah urang engke endingna sae Bu, mayunan engke nya. Kene dari umur mah da teu aya nu nangtoskeun nya. Naon sababna? Tinggal kamari ge lamun kusimkuring diparhatikeun kamari kabehanana 2 tahun setengah sieun ku panyakit jebret maot mah kaleyak batur tinggali nya tinggal keur lalajo bola kabehan tinggal 135 padahal eta teh nuju aya covid meni ati-ati ngarah teu maot ya karena bagaimanapun Pak lamun geus waktuna mah kumaha we cara Allah mah. Yang harus dipersiapkan, yang harus kita lakukan adalah persiapan anak. Sabab ieu nu teu apa teh anu teu apa teh wah Pak tinggal Bu aya jamin nepikeun ka teu kaop hareeng dipariksa, teu kaop batuk geuwat make ubar, teu kaop anjeunna aya masalah geuwat dina awak teh beugi atuh teh maotna teh tijalikeun nya. Anas pariksa ginjal, pariksa liver, pariksa jantung, pabehanana dipariksa, nepikeun ka di endoskopi semua ada yang sampai dia itu apa pu dipariksa ginjalna, dipariksa ieuna, darahna semua. Ari pek teh ngadon naon ti kosewat. Cek ieu teh cek budakna teh. Cenah, Bapak apa rek mau ti kosewat mah cenah? Teu kudu dipariksa atuh.
Tapi kan itu adalah apa? Bentuk ikhtiar manusia. Bentuk ikhtiar manusia. Kenapa? Karena kita tidak tahu dengan cara apa manusia itu akan dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala. Nya udah mengado apanya ka Allah, mudah-mudahan we keresep nyiar ilmu sakitu we. Keresep papangih jeung jelema-jelema saroleh. Makanya manusia dalam satu hari tidak boleh berhenti 3 hal. Pertama adalah apa? Yang pertama yang tidak boleh atau yang tidak boleh kita berhenti itu adalah yang pertama wa nuqallibu data yamin wa data shimal. Satu, tidak boleh berhenti bergerak. Itu yang pertama. Yang kedua adalah tidak boleh tafakkaru fi khalqillah wala tafakkaru fi zatillah. Yang kedua tidak boleh berhenti berpikir. Kemudian yang ketiga, pas'alu ahdal dzikri in kuntum la ta'lamun. Maka Anda yang ketiga tidak boleh berhenti berzikir. Tilu we, hiji jelema punya, hiji tong eureun jangan berhenti bergerak, yang kedua jangan berhenti berpikir, yang ketiga jangan berhenti berzikir. Itu aja. Ini yang harus kita lakukan. Kalau manusia tiga-tiganya udah berhenti, sudah Bu. Tos lah yang harapan judul nu ieu ge atuh. Keur jelema nu geus eureun tilu nu eta mah atos ya Bu, eueuh pangaruh. Da jelema teh kan di bejaan wae ge anger wae geuningan kitu. Teu meunang kieu cenah bakal kieu, da teu nurut. Naon karena itu permasalahannya di siapa? Kenapa? Karena kuncinya adalah 3. Saya akan terangkan satu poin. Pertama, kenapa manusia tidak boleh berhenti bergerak? Pak, jangankan Bu tubuh kita, kencing saja tidak boleh di air yang diam, begitu aja. Lamun jalmi cicing, teh bakal masalah sakitu. Matak ibu sok bapak kieu we jalmi. Ulah cicingan lebar awaknya sok acol-acokan ka mana we lah nya keun bae kumangke we cek salakina teh ai cenah nu teh gedek cicing keun bae cek ustad ge ulah cicing sakitu we da lamun geus cicing riweuh bunya bingung atuh sok da cicing we ngahulang kieu bojo teh mata geuwat ku bapak lamun bojo geus cicing ngahulang kitu gampang obatna diam itu emas lamun bojo geus loba diam bawa ka toko emas mohon ngarah gerak gitu kan ya panari dibawa ke toko emas mah gerak langsung jo langsung cing dararak dak awak teh nya jangan kencing aja nggak boleh di tempat diam. Kenapa banyak yang sakit? Karena dulu disuruh apa 2 tahun sebelumnya disuruh diam, cari cing di imah, cari cing garing kabeh ya. Kenapa? Karena itu. Kenapa Ustadz harus? Karena tubuh manusia itu memiliki 5 suhu atau 5 mijaj. Dan setiap manusia suhu-suhunya berbeda-beda. Ibu bapak yang hadir di sini ataupun yang mendengarkan acara ini pun suhu-suhunya berbeda-beda. Yang pertama ada yang disebut dengan mijaj kering. Ini tubuh manusia Bu, ya. Kenapa saya katakan kenapa kita harus bergerak? Yang kedua ada mijaj panas. Yang ketiga ada mijaj dingin. Yang keempat ada mijaj dia itu lembab. Yang kelima ada mijaj normal atau hangat. Manusia masing-masing berbeda suhu tubuhnya. Ini apa? Bukan suhu tubuh dicek suhu, bukan. Ibu bapak dicek suhu 34, 35. Tetapi belum tentu unsur tubuh dalam dirinya itu sama dengan yang dicek itu. Kenapa? Karena mijaj itu berbeda dengan suhu yang gitu. Ya. Pertama ini. Ini kayak efek karena naon? Karena emosi, Pak. Kade Bu, ieu teh mangaruhan kana jiwa suhu tubuh teh. Mata lamun aya jalmi gangguan anak ieu, eta teh kitinggal Bu suhu tubuhnya. Itu akan berbeda-beda. Yang pertama, orang yang suhu tubuhnya dia kering atau mijaj kering, itu biasanya satu mudah haus. Cirinya. Si tubuh itu mudah haus aja. Eta mah babari halabahab we eta mah Bu. Jalmi nu kieu mah. Kemudian yang kedua dia itu sering kering tenggorokan. Awas, anu sok kering geuningannya ieu eta teh di jerona kering eta teh. Jalmi nu kieu wayahna engke bakal aya efekna. Kemudian yang ketiga, dia kurus. Dahar wog tapi leutik wae. Kan ayanya ya belum. Pohon gede. Sakitu tuangna teh eta mah tara leuwih tinggal ungkuk. Sakapeung mah era nu ningali. Nya dibawa ka uleman geura Bu ningat ungkuk sagala diasupkeun. Nepikeun ka nu maralong teh era nu malong gitu nya. Tapi da manehna mah kalem we. Naon sababna? Da emang begitu. Ya, geuning ayanya. Aya nu tara nu tuang langki tapi ngabadagan awak teh aya. Nya eta beda, eta teh beda suhu eta teh. Aya beda suhu. Nya. Model ibu-ibu unggal isuk-isuk senam tapi awak ngado ngabadagan tadi nah yang langsing teh lain salah senam lain teh lain salah senam beres senam botram 3 piring
mata awak teh robah-robah cek salakina teh ongkos rek ngalangsingan ngadon ngabadagan. Ibu jawab kieu, alhamdulillah Pak, doma ge mahal ngabadagan mah kitu we. Ya, karena apa? Karena itu dia suhunya apa? Kemudian hidung dan matanya selalu gatal. Soalnya gini kan, tah sok ateul we kitu, sok ateul. Dan dia biasanya sembelit. Orang seperti ini sensitif loh Bu. Orang seperti ini sensitif nanti. Kenapa? Karena suhu tubuhnya dia itu kering. Orang yang sensitif itu kering itu. Makanya dia harus di mana? Harus dipersiapkan untuk kedepannya. Harus seperti apa kita lakukan? Sensitif teh kaopan. Batul aya nu aya gerak batur nyiduh di ditu jok kieu tinggal sieun cudah ciduh atukeun bae. Ya, batur inu nyuduh urang nu mikiranana. Cenah tinggali ka abdi nyiduhan kitu mah saur saha nya buat ting manehna mah nyiduhan naon buat ting di dieu geus numpuknya dicidungan urang di ningali tuh tinggalinya aya abdi sok nyiduh tah eta Bu naon sensitif nu kitu salaki nyisir jo curiga nya salakina nyisiran jo ka mana cenah tuh nyisiran atukeun bae antep we make jeung ditanya ku ibu ari teu nyisiran disarekan atuh nyisiran pan tadi kayak nyisir. Tah nu sensitif mah gitu Bu. Itu artinya apa? Dia kering suhu tubuhnya, mijajnya dia itu kering. Makanya dia harus diantisipasi. Untuk persiapan apa? Nanti akan tahu kenapa orang dunia di jero kuburna teh kadang beleger, kadang jual babari ruksak karena apa? Karena itu juga pengaruh, bukan dari pengaruh amal dan tidaknya. Yang kedua panas. Nih, lihat ini. Ini ciri-ciri hafalin Bu. Kenapa? Ini untuk introspeksi agar kita bergerak begitu kan. Agar kita bergerak tubuh ini. Yang kedua panas. Biasanya satu, debit air seninya kurang. Dia kalau dia kencing, celak, tara ngaguor gitu tara. Nya, tak jalmi nu kitu teh jerona panas eta teh. Artinya dia minum walaupun satu ini, tapi dia diserap banyak karena dalam tubuhnya panas. Dalam tubuhnya suhunya panas dia. Debit air sininya sangat berkurang sekali. Kemudian ini tafsir atau ini yang saya terangkan dalam kitab Ibnu Qayyim Az-Zauziyah. Beliau memaparkan ternyata tubuh manusia kenapa dia bermasalah ada kemungkinan dari suhu-suhu yang berbeda. Ya, sok tinggal. Dia Bu caroge murang kali gini nya. Nah, cenah meuni teuas. Kurang teh, cenah Bapak kunaon meuni teuas na micin teh. Duh kasina ieu teh Bapak teh aya naon? Oh berarti di jero panas, Bu. Di jero panas ya. Kemudian dia suka minum dingin kalau makan hayangna teh ku cai es begitu teh manis ngangge es belet kalau tidak jalan. Itu tubuh itu begitu, dia pinginnya begitu ya, pinginnya seperti itu. Kemudian tubuhnya gerah, sok kayak gini kan, gerah gitu, tepoguh make baju ieu hareudang, make baju ieu hareudang. Ini kemungkinan suhu mijaj ibu bapak dalam keadaan panas. Maka biasanya orang seperti ini emosional. Awas, anu gede amat mah eta teh tinu panas di jero. Nya, dia tidak bisa mengendalikan bagaimana suhunya. Akhirnya apa? Kitu bawa anak teh. Bahwa anak dengan hayang amak wae nya ningali imah batur di chat do ngamak lain meuli chat maneh nanya ngadon ngamak geranya cenah Bapak tingali batur geus di chat deui ari urang haben we chat teh bodas atukeun bae. Anu kieu mah bawaana teh kitu. Kenapa? Karena dia ataupun panas mijajnya panas walaupun dicabak mungkin dia itu dingin luarna tapi di lebetna bermasalah. Yang ketiga ada mijaj dingin. Nah sebetulnya Bapak Ibu kalau ini belajar ini itu bisa mendiagnosa orang loh, dan orang bisa tahu kita itu kenanya sih sensitif jual apa we oh eta teh kering gitu di jerawana nya kurang dibanjur ya begitu. Kenapa dia panas? Berarti kurang dingin gitu-gitu aja. Tapi dingin pun tidak bermasalah kalau ke efeknya ke jiwa. Orang yang dingin tubuhnya lemah. Tah gini sok aya gini asal leuleus wae. Punten Bapak Ibunya, punten pisan. Orang yang gulanya tinggi kemungkinan leuleus. Kenapa? Karena emang dingin. Di dalamnya dingin dia itu. Bawaan teh kitu. Kemudian apa? Mudah masuk angin. Seetik asup angin. Teh Bu, jerona dingin eta teh. Ya. Teh kaup keluar jo langsung asup angin.
aya deui anu keluar wae angin aya. Nya kan jalmi teh dua, aya nu asup angin wae, aya nu keluar angin aya. Tah mending nu mana sok? Mending nu asup angin, mending nu keluar angin. Duanana ge bermasalah eta teh. Urang mah lamun anu keluar angin teh saurna teh asup angin sanes. Nu hitut wae mah lain asup angin, keluar angin eta mah. Ya. Kemudian dia itu sering apa? Kulitnya pucat. Itu dingin itu, Bu. Ya, sakitu geus dangdan anger udah katingali. Si kulitna teh Bu, teh ieu teh seger gitu. Selalu pucat, katinggal. Punten pisannya. Punten, orang yang punya gangguan-gangguan tertentu di mana aja itu badai dipaksakeun ge dangdan satara kebek anger we daya masalah. Dangdan satara kebek ge anger we daya masalah di jerona. Kenapa? Karena dia itu apa? Karena dia itu kulitnya pucat. Paham ya? Dipahami dulu. Kemudian dia itu sering kencing. Nah, jadi ngaleueut sakieu saya beli sakieu. Saya beli sakieu, Bu. Kenapa? Karena dia apa? Sering kencing itu. Ya. Jadi backshare jalmina teh. Kemudian yang selanjutnya tinjanya lembab, encer. Orang yang tinjanya encer biasanya kulitnya dingin atau dia itu suhu tubuhnya dingin. Paham? Tah, engke jalmi nu kieu biasana kumaha? Pendiam. Dia akan pendiam. Cicingeun we, ditaros ngawaler teh ditaros nya wayahna we. Naon bagina? Da suhu tubuhnya benten. Suhu tubuhnya benten. Sok Bu ieu apa si muguring ge nuju oh nya kieu. Lalu nanti lembab. Yang lembab adalah satu dia suka manis. Seringna teh mun ngaleueut teh nu araramis tah eta teh lembab di lebetna teh Bu. Eta mah mun ngaleueut nu amis teh wah pokona mah di mana wae hayang diamisan nu eta mah. Kemudian yang ketiga tubuhnya berat. Ini yang lembab. Abot lamun rek ngadeg teh jo. Alah meni bareurat awak teh. Nya rek cengkat teh meni asa bareurat ting teh nya. Padahal teh aya nanaon ngan engkeung meni asa bareurat ge jo kitu. Nah, kemudian dia itu ibu-ibu sok babari tunuh. Di mana wae heuai eta sumuhun eta ngaji can ger heuaina geus 8 kali geura nya ustad ge can tamat geura geus ka mana we eta mah jeung di eta mah di mana wae teh lep jul aya we lain-lain pitunuhkeun emang tunuh wae eta kan aya kitu nya lain di dieu lain aya gini kan jol kieu jol tadina mah ngomong jol leungit. Begitu ditanya teh ku salakina, ibu demai cenah diajar naon ustad, duh kasna da usahana ge poek. Nah sing teh ustad poek kumaha dasna acut teh bodas, nah ieu mah cenah uyuk-uyuk ku mah teh katanya jauh hideung nya atuh. Ya. Pak, dugikeun ka aya jami sakitu dia dagang lotek eta mah bari nunutan. Ya Allah ieu ngarenos teh kieu, tapi eta teh arasak lotekna teh jeung tara poho make uyah naon berarti dia ngecela. Mali bejaan tukang lotekna urang mana bisi disusul tapi eta payu Bu naon sababna bari nunutan atuh di kusim geuring masih teh meni manunutan mun cenah da tunuh cepet cenah gitu cenah tunuh mah tara dipaksakeun tunuh mah bari ngarenos we gitu nya eta teh mata uyahna teh tara beak tah gitu ya. Jadi dia itu di mana saja begitu. Lalu kemudian dia kembung. Dan ternyata efek yang lainnya secara emosional ataupun secara jiwa dia itu mudah menangis. Tah gitu. Eta teh nu lembab Pak. Nu lembab mah kitu babarian lamun aya naon jo ciramai. Kade Bu. Bapak bagi sami Pak. Mun ninggal bojo seutik-seutik jo ciramai. Oh, lembab nya. Pangian atuh sing teh nya teh kaopan jo ciramai wae eta teh lembab. Bagaimana kita mensikapinya? Dan yang paling bagus apabila suhu tubuhnya hangat. Nah,
Hangat bagaimana? Komunikatif, betul kan? Tinjaknya lancar, kemudian dia cukup. Makanya ibu bapak nanti lihat kalau masuk toilet di bandara-bandara itu ada nanti air kencing Anda berwarna apa, itu pengaruh ke dalam tubuh kita sampai ada gambarnya. Oh iya, nah lamun coklat ya, lamun koneng ya, kalau putihnya begini itu sudah ada. Malahan sekarang sudah dengan tinjanya, Bu, sudah dengan tinjanya. Malahan katanya di satu negara itu di toilet di bandara ada toilet yang harganya 1,5 miliar koton kantanya, dan ketika kita BAB itu kemudian begitu lihat tinja kita sudah hilang. Jadi orang mun micen ditinggal tinggal selengit eta teh pangaos toilet nanti saurna 1,5 miliar. Jadi orang teh kudu manyur margi geus leungit, kan orang teh biasa atupannya, orang mah biasa manyur nu batur ge, ieu mah jauh leungit kan orang ada sia di dahar jurig gua kitu. Lain Pak eta teh anon eta toiletna mahal nu gitu mah nya. Kenapa? Karena kita tidak biasa. Dan itu katanya Bu, suatu saat nanti akan ada toilet tempat kita itu BAB dan kencing, kita tidak perlu cebok dengan tangan kita karena sudah ada alat yang nyuruh nyicebokin. Begitu lep geus pangobehankeun ku itu. Kusim kuring, aduh ya Allah ya, lila-lila jelema Pak bareak amal aslina. Sampai kemarin ada sebuah berita apa Bu, orang sudah menciptakan dia itu ataupun robot yang dia itu robot sebagai pembantu rumah tangga yang dia bisa disetting wajahnya cantik seksi dan itu persis seperti manusia. Sekalian pamajikan eueuh bisa jeung robot gitu Pak. Orang sampai menciptakan begini. Coba Bu, engke mah jami teh tuh tinggal moal geus make awak urang deui sampai orang berpikir seperti itu. Kenapa? Nanti banyak amal-amal manusia yang hilang nanti. Mata ayeuna meungpeung can tepi urang ayeuna nya. Sok lebar. Sakapeung urang mah lain manyur nu urang, manyur nu batur. Asup ka WC aya urut batur, banjur heula ku urang. Urang ge seksakeun deui keur batur. Ya, ciri timpah we gitu. Nah, orang yang hangat itu begitu. Makanya sok aya ih cenah si ibu eta meuni dingin teu. Emang ibu ge bapak teh karasa eta teh. Eta si bapak eta si meuni dingin kitu, ni lempeng ta eta teh Bu, gambaran mijaj manusia. Ya, ada juga yang begini, enak ya Ustaz meuni hangat. Eta teh kitu. Ya, artinya manusia tanpa sadar dia bisa mendiagnosa tubuhnya sendiri, dan itulah kenapa kita tidak boleh berhenti bergerak aja Pak. Nah ya kan kita tahu kadar kalori kita, kadar gerak kita itu akan terlihat dari tubuh kita. Bapak-bapak ibu-ibu nomor hiji nyiapkeun urang mayun ka Allah nu kahiji tong liren gerak sakitu we. Gerakan tubuh kita untuk apa? Untuk kita melakukan sesuatu yang terbaik. Yang penting jangan sampai kita terlalu panas, terlalu kering, terlalu lembab dan terlalu dingin. Stabilkan, ini namanya mijaj yang disebut dengan tawajun. Anak kecil lihat Pak, boleh lihat anak kecil kenapa dia beriang, kenapa dia bahagia dan jarang sakit? Karena mijajnya hangat. Kurang kali mah hangat, orok tinggali nya naon sababna belengeh orok mah seuri dialungkeun we seuri orok mah Bu, sok tinggal alungkeun hehehe alungkeun sok tingali bapana alungkeun seuri moal ada mijajna geus robah budak mah jeung seuri. Kenapa? Dia percaya bahwa dia melemparkannya akan menangkap dirinya. Tapi lamun ibu dialungkeun ku salaki seuri moal wah jos ditawak deui moal ya. Kenapa? Karena mijaj udah berubah. Bayi mijajnya hangat, semakin tua mijaj manusia akan semakin lembab, akan semakin dingin. Terusnya aki-aki nini mah nu opat ieu araya geus. Lamun panas pisan, lamun kering pisan, lamun dingin pisan, lamun lembab pisan. Mata emosional, sensitif kitu we babari ceurik. Ieu teh panyakit aki-aki jeung nini. Ustadz kumaha? Ya wajar. Kenapa? Karena tubuhnya sudah banyak yang berubah. Dalam tubuhnya sudah banyak yang berubah. Ototnya berubah, ininya berubah. Ya wajar. Tetapi harus dilakukan poin yang kedua. Karena kita tidak tahu Bu, suhu kita yang mana. Yang kedua, jangan berhenti mikir. Kenu ieu mah geus dibatasi ku Allah. Bertambahnya usia kita akan berkurang sesuatu. Tetapi kalau otak tidak boleh berhenti, makanya tapakaru fi khalqillah wala tapakaru fi zatillah. Jelema mun geus eureun mikir berarti ini orang sudah tidak ada pergerakan dalam hidupnya.
Pak tong liren ngemut Pak, terus mikir unggah dinten sok ngarah naon engke ge lamun bobo eureun sorangan sakitu we. Ya orang tidur kan geus mau mikir dina naon, ieu mah keur sare we mikir geura sok. Mata tidurnya tidak bagus. Kenapa? Karena dia sambil berpikir. Tafakkaru fi khalqillah. Ibu pakai untuk berpikir untuk ataupun pada ciptaan Allah. Wala tafakkaru fi zatillah, dan jangan memaksa untuk memikirkan zat Allah. Tah ieu potensi-potensi ku urang Bu. Katinggal ngalangkung nu kieu, saya memperhatikan orang yang di TPA. Lewat kemarin ke TPA, ngabdung ieu nyon sampah. Jalmi teh Pak ngarantosan we di jelema teh ngadaraguan naon ari teh ngantosan sampah anu sumping. Karena dia begitu ada sampah yang datang dia pisahkan lalu dia masukin ke karung, ternyata dia sudah ditunggu lagi oleh orang lain. Kenapa? Karena sampah yang dia bawa pada hati urang mah dipicieun Bu nya. Ku urang mah dipicieun tingali ku batur mah didagoan. Tah eta tapakur teh nu kitu. Nu ieu teh Pak tos dipisahkeun kana karung geus didaguan deui ku ieu disortir deui anu di 5 karung teh jadi 2 karung jadi sabaraha ku ieu geus didaguan deui. Ta eta tafakur, terkadang dari sesuatu yang dibuang bakal jadi manfaat, betul kan? Karos ku ibu ku bapak nyesnya itu yang disebut dengan tafakur. Kada tong dianggap enteng lamun aya jelema kurah koreh eta teh buating keur mikir sakitu we. Nya matak istilahna koreh-koreh alus eta teh daripada cok-cok terus ngoreh moal aya nu kitu mah. Terus saya macokan bari ngoreh henteu mending keneh ngoreh heula terus cok. Tah eta teh jalmi teh normal mikir artina. Dan ibu bapak ini dari apa? Ini orang kalau sudah berpikir ini ditapakuri fi khalqillah. Dulu tahu ya, dulu daun cengkeh yang jatuh itu dibakar Pak karena dianggap tidak bermanfaat. Di pikiran ku jelema ieu aya naon ari pek teh kemudian dibikin lalu disuling jadi ieu Bu. Bisa jadi ubar. Tinu ieu di pikiran deui diracik lagi kemudian disuling lagi jadi kecer. Eta teh kecer tinu ieu teh tudu ieu eta teh Bu. Nang disuling deui 7 kali gitu kan. Jadi kecer. Nanti keluar cairannya yang paling dalam jadi minyak. Tah eta teh tinu daun anu kapungkur mah eta teh diduruk eta teh. Ayeuna mah jadi manfaat naon margina da jalmi mah kudu kitu. Ada agar potensi-potensi yang ada dalam hidup kita itu manfaat begitu. Pak dugikeun ka ayeuna punten bunya ku kusim kuning didugikeun ka ayeuna sataun teh kirang langkung 3 dugikeun ka 7 ton seep daunna kapungkur mah ngawitan meser 500 sakilo ayeuna mah tos 3.500 tuh tinggal ayeuna nu itu jadi boga duit daun sababna da apaleun cenah ayeuna mah daunna teh dipake dijadikeun ubar jadi we diduitkeun ku itu ge sampai 7 ton Pak 1 bulan. Dan ini nggak ada yang banyak membuat kecuali yang dikeluarkan oleh tim yang saya lakukan ini. Kenapa? Karena mereka bertafakur terus muter kartos punya ayeuna mah sok jalmi mah ulah liren mikir sakitu we. Dan pikirkan khalqillah, jangan memikirkan zat Allah keun we. Zat Allah mah teu kudu dipikirkeun ku urang, pikirkeun mah eta ciptaan-ciptaan Allah. Gak pernah terbayang oleh kita aya jalmi tinggal ibu ningali we kieu jauh kapikir ngieun bajuna kieu eta teh mikir jelema nu loba mikir mah sok loba ide sakitu we. Matak bedakeun mikir jeung ngalamun beda. Ngalamun mah moal aya ide, lamun mikir mah aya ide. Mata engke kumaha cirina jelema ngalamun jeung mikir? Lamun ngalamun mah tinggal Bu kusim kuning contohnya ngarapal tah ngalamun mah kieu molohok we teu aya gerakna naon. Tapi kalau mikir dia begini mata di dia ke jamaah ieu teh anu keur mikir anu keur ngalamun aya ibu-ibu kieu lah rada paur ya. Tapi lamun keur ngalamunkeun bae tong dilahak tong digaruahkeun setengah tamat lebar karunya nya kan ibu pernah dengar bapak saya ceramah lamun mikir sakalian cing badak naon sabana da eueuh aduh sirasa abdi gaduh artos 50.000 leutik teuing sakitu mah jebret sakalian 3 miliar mun abdi gaduh artos 3 miliar sok lila ngalamun lagi imah geus kabeuli mobil geus kabeuli motor geus aya TV geus digital kabehanana nyesa ieu geus dalam 8 puting 400 juta deui teruskeun ngalamun ngeunah kan eta teh bae da eueuh
Ya, daripada ngalamun letik-letik begitu aja. Pak, ngalamun mah tong jeung tatangga sakalian cing jauh sakalian da eueuh. Ya. Dus nasigana si ibu lamun ku bapak cenah. Jadi kitu ngalamun teh pada gigireunana teu dilamunan tinggal ka dinya we tuh datang. Ngalamun beut anu jauh sakalian. Duh, saja lamun itu tah gitu. Kenapa? Dua-duanya juga, Bu. Semuanya akan berbeda orang berpikir dengan orang yang dia itu melamun. Tafakur bi zatillah wala tafakkaru bi zatu tafakur bi khalqillah wala tafakkaru bi zatillah. Kartos ayeuna sok kudu muter pikiran tapi dina ciptaan Allah. Kusim geus diparatoskeun nya. Teu ijang urang. Keunekeun bae mineng ngadenge ge. Kapungkur mah hayang geulis ngange bonteng, ngange bangkuan, nya ngange naon ngange tomat, kapungkur ayeuna mah da tos teu usum atuh, da ayeuna mah aya krim pagi, krim siang, pring malam. Sok tinggal nepikeun ka dina tas teh sagala krim aya, tapi beungeut anger we kitu. Ya. Nya da kapungkur mah teh aya krim atuh, mikir jalmi teh karunya cenah lamun dibontengan wae jeung di tomatan jeung di bangkuan asa sigarek ngarujak. Kapikir ku jalmi, Pak, bagaimana agar dia tidak pakai itu? Akhirnya apa? Bikin krim malam. Oh, jadi beungeut peuting beda, da krimna beda. Engke teh isuk-isuk teh beda dia beungeutna. Dan naon margi aya krim pagi. Berang beda deui. Kenapa? Ada krim siang. Oh, pangian. Leresnya awewe masana. Beda waktu, beda pameun teu. Eta teh tergantung krim. Ya. Ngajamin, Bu. Ngajamin ibu jadi glowing lan nya krim dibeli ngan rudet. Nya unga krim beak pasti aja jeung salaki. Da cek salaki asin munis ketika ini kamari sabulan geus beak deui. Naon cenah digayeman kitu. Nu tadina hayang geulis ngadon rudet. Da bukan itu jawabannya. Karena apa? Karena hebatnya Allah. Kalau manusia berpikir bakal terjadi seperti itu. Bakal engke ge insyaallah ke mah kapayun bapak ibu teu kudu mikiranna naon sababna geus disiapkeun ke mah perangkat dari berpikir manusia. Sekarang saja TV udah digital sekarang nya ayeuna mah naon sababna itu bakal muter engke mah Bu HP ge moal dicepeng kieu engke mah saurna engke mah HP ge bakal dilebetkeun kana kieu pakai chip lalu disimpan di sini di kornea dan orang tinggal apapun tinggal diklik maka dia akan nonton apapun tapi moal katinggal di nyana kieu naon dibawa mikir ku jelema. Saya baru tahu ada video katanya di Cina orang mau melahirkan itu orang mau hamil itu katanya bukan di perempuan saja. Engke cenah lalaki ge bisa hamil engke. Ya Allah, tong leuwih teuing atuh. Engke aya zat-zat Allah yang tidak boleh dilanggar oleh kita, tetapi bi khalqillah silakan, tetapi jangan berlebihan dalam segala sesuatu. Yang terakhir apa ibu-ibu bapak-bapak yang terakhir adalah manusia jangan berhenti berzikir pada Allah tah ieu anu ngimbangina. Kalau tidak diimbangi yang ini maka bapak ibu akan apa? Terus mikir, terus gerak tapi tidak zikir. Apa? Makanya di Quran kalau ibu bapak punya masalah jangan bertanya kepada ahli ilmu. Kenapa? Ahli ilmu mah bisa salah, Pak. Urang mah sakapeung lamun boga masalah nuturkeun ahli ilmunya, tapi bapak ibu dekati ahli zikir. Di Quran juga sudah disebutkan oleh Allah, pas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Allah tidak menyuruh kalau Anda punya masalah bertanya kepada ahli ilmu, tapi Allah bertanya ataupun Allah berfirman, kalau Anda punya masalah bertanyalah kepada ahli zikir. Paham? Apa ahli zikir? Ahli zikir pasti aya ilmuwan, tapi ahli ilmu belum tentu dekat dengan Allah. Begitu aja. Sok tinggalin lamun urang gaduh masalah kudu nanyakeun kanu deukeut jeung Allah sakitu we. Ulah nanyakeun kanu ahli ilmu. Kanu ahli ilmu bisi salah engkena. Nya ilmu mah da sakieu, ari zikir mah henteu deukeut jeung Allah. Matak sok aya kieu, ieu mah budak abdi mantosan hungkul da Allah nu ngadamangkeun nya. Urang sangakeun we, tong percaya tingkah abdi, ta eta disebut ahli zikir. Ari ieu mah henteu, cenah sok ku abdi mah beres nu kieu mah. Nu kitu ahli ilmu. Banyak ahli ilmu yang terjungkal karena dia salah dalam menempatkan dirinya. Sakali deui Bapak Ibu, lamun gaduh masalah caketan ahli zikir, sanes ahli ilmu. Quran juga bertanya atau Quran juga menyampaikan, pas'alu ahla
dzikri in kuntum la ta'lamun. Begitu udah jelas. Mata tong sagala wayah ka mana wae. Naon sababna? Ahli zikir itu berbeda. Dia lebih tahu karena apa? Karena dia dekat dengan Allah. Sok ilmu sadayana dangukeun. Lamun hayang beunghar, deukeutan nu maha beunghar. Eta zikir ngaranna. Nya. Lamun hayang sehat caketan jeung nu magaduh sehat, Pak. Ieu mah hayang sehat jauh jeung nu ngamasihan kesehatan. Urang teh sakapeung hayang beunghar lain di deukeutan teh nu maha beunghar, Pak. Terus we ngudag-ngudag ieu, ongko hayang beunghar jeung nu maha beunghar jauh. Eta geuningan ustad anu tara salat anu jauh ti alosna balaleunghar istidraj nu eta mah. Mualami nu kitu mah. Tah tinggal Abdurrahman bin Auf, dia kaya karena dia dekat dengan yang maha kaya. Sampai Abdurrahman bin Auf begitu meninggal dunia, hartanya tidak habis sampai 7 turunan. Dugikeun ka ayeuna ge can seep-seep. Harta Abdurrahman bin Auf mah. Gina caket jeung nu maha beunghar. Hayang panjang umur, caketan nu gaduh umur. Ya. Keda umur mah diatur ku Allah, tapi urang lamun jauh jeung gaduh umur kumaha? Ma bade ka mana? Bade senam. Eta sinjeng make lekmong, mohon saur pelatih kedah di lekmong. Geura make legging, ni 72 tahun. Geura leuheung lamun 27 mah leuheung aya tinggalianeun. Ieu mah geura 72 apa boro-boro aki-aki domah ge moal resepkeun. Tapi kieu we pajarkeun teh kumaha? Ongko hoyong naon? Hoyong satapi jauh jeung nu gaduh sehat. Lain kitu atuh carana, lain teu meunang senam. Tapi kade Bu, kudu ningali bisi urang teh salah jeung nu gaduhna sakitu. Tah eta ahli zikir mah, dia selalu begini. Banyak sekarang, Pak, banyak sekarang orang ahli ilmu terkecoh sekarang dan dia itu hancur dengan ilmunya. Naon sababna? Sabab teu deukeut jeung Allah karena dia tidak zikir. Dia cukup mikir, cukup gerak tapi zikir tidak. Ini yang harus kita lakukan. Saya bukan merasa sudah bisa, tapi saya akan berusaha menjadi orang-orang yang selalu bergerak dalam 3 hal, selalu tidak berhenti dalam 3 hal. Jangan berhenti bergerak, jangan berhenti berpikir, jangan berhenti berzikir kepada Allah. Caketan Allah. Geuningan buktosna ayeuna, Pak. Ku ahli ilmu mah can ka tepi tinggalnya. Ibu tinggal loba tinggali profesor, doktor ngajrengjeng, magister, sarjana, tapi jebret budak gagah ginjal lolos dukati mana mimitina da ilmu mah dibatas tapi ku zikir mah keun we beres sadayana Pak. Saya merasakan sendiri mun gaduh masalah simkuring mah langsung we zikir ka Allah. Naon Allah nu maha ngatur sakitu abdi mah ya Allah teu mampu dananya ka ditu ge lain bisi beres bisi nambahan masalah urang mah sangakeun ibu percaya ka ditu tapi kudu leuwih percaya ka Allah kartos Pak sami lamun urang panen lamun urang melak naon wae sok ku urang bere naon gemuk tapi kudu percaya anu bakal ngaluarkeun si buahna mah lain urang lain gemuk nu eta tapi Allah ta eta disebutna zikir eta nu disebut zikir. Makanya hadirin yang dimuliakan Allah, kita hari ini cukup berbahagia karena kita bisa mempersiapkan 3 hal. Kita bisa mempersiapkan diri kita untuk menemui waktu yang sudah Allah tentukan. Kita bisa mempersiapkan pikiran kita untuk berpikir yang positif dan kita mempersiapkan zikir kita agar kita lebih dekat kepada Allah. Mudah-mudahan sok punten Pak moal aya nu kacaritakeun di nu pangajian kagali aya moal tara aya pangajian kagali sampai maraot di dinya tara aya Pak. Kantos Bu anu ibadah haji umroh anu kagalai teh di mana aya masalah da keur ibadahna mah henteu tos beres ibadah tapi itu kan masalahnya bukan di sana. Naon margina ahli zikir mah dijaga ku Allah tapi keur lalajo konser mah loba nu kagalai loba nu ieu bari mayar eta teh ratusan ribu urang mah teu mayar wae tingali mata pengajian mah bersatu hiji-hiji we matak mau anu kagali da hiji-hiji datang lagi nya di mana bubar lebih biasa we urang mah teh aya sugan keur pangajian make naon make gas air mata aya teh Pak keur naon atunya urang mah make gas mata naon sababna karena Allah sudah jaga karena kita sedang berzikir itu persoalannya. Selama hidup Bu orang ataupun kapal atau pesawat yang jatuh ketika mengangkut orang ibadah haji cuma 1 kali seumur hidup
sampai saat ini belum terjadi lagi. Naon da keur zikir dijaga ku Allah nya ge dina pesawat eta teh aya jami loba dosa tapi ku Allah dijaga we da ieu teh jami terek zikir ka Allah. Ketika haji, ketika umroh saralamet matak ibu bapak lamun gaduh rezeki sok angkat sakitu. Lamun gaduh rezeki mah tong dihalangan tong loba kasieun. Cenah abdi loba dosa ustad di ditu kumaha sieun we disiksana di Masjidil Haram moal dihampura di ditu mah ulah diengkekeun deui. Ini yang harus ibu bapak lakukan. Insyaallah ibu saya akan membawa jamaah tanggal 24 Januari. Masih ada kurang lebih 10 seat lagi kalau mau ikut. Nanti akan khusus eksklusif kita akan melakukan bagaimana kita umroh dengan cara-cara bagaimana kita mendekatkan diri kepada Allah. Ya, 24 Januari sampai tanggal 2 Februari insyaallah saya akan membimbing jamaah ya yang sini emang tidak di open tetapi hanya beberapa seat lagi yang mungkin Bapak Ibu ada rezeki silakan kalau mau bergabung dan ingin umroh dengan Ustaz Ucup ya. Kayak di ditu orang diajar ngadinten kayak di ditu orang healing numutkeun Quran kumaha gitu kan dan kita akan berkualitas balanja ju mau dicarek kata mah da asal aya we keur duit keur meulina ya. Yang penting apa? Yang penting semua dapat itu aja Bu ya. Sekali lagi Bapak Ibu lakukan 3 poin menjelang apa yang nanti Allah tetapkan kepada kita. Jangan berhenti bergerak, lihat suhu tubuh kita, jangan berhenti berpikir, lihat jangan sampai berpikir terhadap zat Allah tapi pikirlah terhadap khalqillah. Dan yang ketiga jangan berhenti berzikir, insya Allah kita akan husnul khatimah. Dan doanya sudah dihafalin semua jamaah, Allahumma ahsin akibatana fil umuri kulliha wa azilna min khizyi dunya wa adabil akhirah. Mudah-mudahan nanti ke depan saya akan berjumpa kembali insya Allah Bu tiap hari Jumat ibu bapak dapat melihat tayangan curhat ke Ustadz Ucu jam 7 sampai jam 8 hari Jumat di Bandung TV ya di Bandung TV. Ibu bapak mangga didoakan ke Ustadz cing sarehatnya cing paranjang iswa husnul khotimah garampilkeun rezekina sadayana nya mangga wilujeng mulih nya marulih we da manya cari cik gitu ya. Ya, insya Allah nanti kita bertemu kembali. Mudah-mudahan Allah bisa mempertemukan kembali bagi kita semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.